warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang samsing kuring Kang Ahmad Pepeng Epeni laguna nu sok ngacapruk. Nu ngacapruk asal jadi lah. Nah nu penting mah tiasa ngahibur we kanggo kapar bisa sadaya. Ya. Nah ima sanes hoyong jadi artis, sok jadi hoyong terkenal tapi ima kanggo ngahibur we. Mun aya nu kahibur alhamdulillah. Upami anu teu kahibur wasyukurilah. Nya ngan sakitu we ta tisem kuring laguna teh judulna teh meuni kitu. Cerita teh meuni kitu teh tentang itulah wanita cantik zaman sekarang itu wanita cantik itu kebanyakan ya gitulah. Jara diruntah gini kan. Aduh, bela lebar. Harami teu aya bapaan gitu kan. Korban dari laki-laki eta laki-laki itu bertanggung jawab ya galeulis eta korban nu galeulis atuh panglebarkeun gitu seueur nu galeulis kitu teh betak nu gaduh eta orang kali istri nya sing hati-hati kitu nya sing tiasa ngajagana ngajagina eta barangkali istrinya di pangjaga sing isteuna dah nya sing dijagalah boga budak awewe mah hariwang benten sering merangkali pemegat dek amang kumaha ge da mah hamil gitu sana mah maka telanjuran gitu lah istilahnya jadi itulah kayaknya gitulah. Nah kitu wae teh kuring nya eta oge kanggo ka pamegat nu rasa ganteng rasa pangkasetna nu rasa pang playboy-na gitu. Tong playboy itu playboy itu berjang kantong lah karena rosong deh mun beunghar mah cing eta dan teh menghargai gitu para istri teh nu diheuri-heurikeun buat wanita teh nya sakitu we teh sim kuring greder sok laguna langeman der tong hilap mun ya kajian karidoana lah biasa mah di subscribe lah sang di like gitu ta like atau nuhun judulna meuni kitu gelis memang gelis anjaka gelis hardire harga diri dimurah mareh wajah cantik jadi runtah kasep memang kasep ngan hanjakal kasep wakasong wajah ganteng kantongnya kosong laganya seorang kaya meuni kitu kamu teh jangan begitu wajah cantik dimurah mareh geus teu boga rasa kaerah meuni kitu wajah ganteng sok kegantengan jadi orang jangan playboy ceweknya di mana-mana. Duh neng geulis sadarlah kau neng geulis bertobatlah aduh akang kasep geura eling geura tobat ka pangeran gelis memang gelis kasep memang kasep gelis memang gelis kasep memang kasep atur nuhun laguna ponok tapi dah nyogok gitulah lah lumayan